Surat Al-Maidah. Ayat 110. Surat Al-Maidah ayat 110. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam. Udzkur. Udzkur. Caritakeun ku anjeun. Caritakeun ku anjeun. Udzkur. Caritakeun ku anjeun. Idz qala. Idz qala. Nalika ngadawuh. Nalika ngadawuh. Idz qala. Nalika ngadawuh. Saha Allahu. Saha Allahu. Gusti Allah. Gusti Allah. Saha Allahu. Gusti Allah. Dauhanana. Dauhanana. Ya Isa bin Maryam. Ya Isa bin Maryam. Hei Isa anak lalakina Maryam. Hei Isa anak lalakina Maryam. Ya Isa bin Maryam. Hei Isa anak lalakina Maryam. Udzkur. Udzkur. Kudu ingat anjeun. Kudu ingat anjeun. Udzkur. Kudu ingat anjeun. Ni'mati. Ni'mati. Kana nikmat kami. Kana nikmat kami. Ni'mati. Kana nikmat kami. Alaika ka anjeun. Alaika ka anjeun. Alaika ka anjeun. Wa ala walidatika. Wa ala walidatika. Jeung ka indung anjeun. Jeung ka indung anjeun. Wa ala walidatika. Jeung ka indung anjeun. Bisyukriha. Bisyukriha. Kunyukuran kana eta nikmat. Kunyukuran kana eta nikmat. Bisyukriha. Kunyukuran kana eta nikmat. Iz ayyatuka. Iz ayyatuka. Nalika geus muatan kami Allah ka anjeun. Nalika geus muatan kami Allah ka anjeun. Id ayyatuka. Nalika geus nguatkeun kami Allah ka anjeun. Qawaituka. Qawaituka. Geusna geus muatan kami Allah ka anjeun. Geusna geus muatan kami Allah ka anjeun. Qawaituka. Geusna geus muatkeun kami Allah ka anjeun. Biruhil qudusi. Biruhil qudusi. Ruh kudus. Ruh kudus. Biruhil qudusi. Ruh Kudus. Jibrila. Jibrila. Tegesna malak Jibril. Tegesna malak Jibril. Jibrila. Tegesna malak Jibril. Tukallimu. Tukallimu. Halna cacarita anjeun. Halna cacarita anjeun. Tukallimu. Halna cacarita anjeun. Annasa. Annasa. Kamanusa. Kamanusa. Annasa. Kamanusa. Halun. Ari lafad tukallimu. Jumlahna jadi hal. Jumlahna jadi hal. Halun ari lafadna tukallimu. Jumlahna jadi hal. Minal kafi. Minal kafi. Tina kaf. Tina kaf. Minal kafi. Tina kaf. Di ayat tuka. Di ayat tuka. Anu ayat dina lafad ayat tuka. Anu ayat dina lafad ayat tuka. Fi ayat tuka. Anu ayat dina lafad ayat tuka. Fil mahdi. Fil mahdi. Dina ayisan. Dina ayisan. Fil mahdi. Dina ayisan. Aitiflan. Aitiflan. Tegasna halna nu dina keur orok kene. Halna dina keur orok kene. Aitiflan. Tegasna halna keur dina keur orok kene. Wakahlan. Wakahlan. Jeung satengah tuwuh. Jeung satengah tuwuh. Wakahlan jeung satengah kuwuh. Yufidu. Yufidu. Maedahkeun eta dauhan. Maedahkeun eta dauhan. Yufidu. Maedahkeun eta dauhan. Nuzulahu. Nuzulahu. Kana lungsurna Nabi Isa alaihi salam. Kana lungsurna Nabi Isa alaihi salam. Nuzulahu. Kana lungsurna Nabi Isa alaihi salam. Yufidu. Yufidu. Maedahkeun eta lafad wakahlan. Yufidu. Yufidu. Maedahkeun eta lafad wakahlan. Maedahkeun eta lafad wakahlan. Yufidu. Maedahkeun eta lafad wakahlan. Nuzulahu. Nuzulahu. Kana lungsurna Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Kana lungsurna Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Nuzulahu. Kana lungsurna Nabi Isa alaihi salam. Qablas saati. Qablas saati. Samemeh kiamat. Samemeh kiamat. Qablas saati. Samemeh kiamat. Lian
annahu sanyanyana kanjeng Nabi Isa alaihi salam li annahu karna sanyanyana kanjeng Nabi Isa alaihi salam rufi'a eta diangkat kanjeng Nabi Isa alaihi salam kalangit rufi'a eta diangkat kanjeng Nabi Isa alaihi salam kalangit qoblal kuhulati samemeh masa tuwu qoblal kuhulati samemeh masa tuwu kamasa kumaha keterangan fi Ali Imrona sabako anu geus ti heula eta keterangan fi Ali Imrona dina surat Ali Imran Allahu a'lam bissawab ilaihi al-marju wal ma'ab lajengkeun.